Puncer arus balik libur lembaran di Wongkon, Jawa Barat, cek Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kiwari geus kaliwat. Erekan embrageun yen puncer arus balik geus karandapan poe Salasa 25 April wanci peuting. Kapolres Cianjur nandeskeun yen volume kendaraan anu ngalalar di jalur Cianjur saprak poe lebaran beuki nambahan. Lian tinu mudik rea kendaraan wisatawan anu ngahaja rek vakansi di Jawa Barat. Kukituna dirina ngageing ka warga sangkan nyinglar jalur puncak, terutama milih jalur Jonggol atau Sukabumi. Kendaraan anu marudik anu lat mulang ka lemburna pabaur jeung kendaraan pendatang wisatawan katut warga lokal. Kukituna antrian panjang samela macet total tepi kasa babaraha jam. Kendaraan di jalur puncak masih gegek najan lebaran geus lekasan. Untuk pagi hari ini mulai pukul 06.00 waktu Indonesia Barat tadi diadakan pemendingan di wilayah Bogor, di mana dari Cianjur Bogor, kemudian saat ini dari Bogor ke arah Cianjur sedang dilakukan pendorongan arus sehingga nanti direncanakan setelah arus bersih dari Bogor yang menuju Cianjur akan dilaksanakan one way. Pikeun ngungkulan macet, pihak polisi ti Resort Cianjur mayang ngelakukan koordinasi jeung Polres Bogor pikeun ngalarapkeun sistem jalur searah atau one way. Sanajan patalimar ganu ngalalar tembong gegek tapi bisa ngalangsam di kenca katuhuna. Heri Setiawan, Bandung TV.